Jauh meletok pada pugu-pugu. Kumaha ieu teh? Saha nu teu bunga geura sok? Kabungah jeung kabagjaan dewek teu bisa digambarkeun ku carita sarajan sakumaha endahna basa. Komo warga negara Pringgandani jeung Amarta ngabogaan angkatan udara anu sakitu kokoh jeung kuat. Heh. Marukana teh. Eta teh selaku dinamisator. Di negara ngeuna teh purah nakis serangan ti luar jeung ti jero negara. Oh. Tak kuasa kitu tamtuna oge meureunan urang salaku warga masyarakatna perlu ngabantu. Anu disebut mandungal teh. Kamanungalan, kamanungalan. Sahak jeung sakawajiban. Oh. Luyu jeung ayeuna urang sasat ngagejerak teh di lanud. Lanud Sulaiman pokalna kula warga besar Lanud Sulaiman anu disesepuhan ku bapa dan Lanud dan Lanud Sulaiman bapa kolonel PNB Bambang Edi Purwanto nyaeta di nararaga milang kala TNI Angkatan Udara anu ke-60 Dirgahayu TNI Angkatan Udara nya oh. Mudah-mudahan jaya di udara, jaya di darat, jaya salamina. Amin. Kitu cetek oge. Oh. Marukana bayangkeun lamun urang eutang tara. Rekumaha nasib urang keur magarepek belah wetan geus beunang ku batur. Dijieun pangkalan. Cenah ieu di Papua hayang misahkeun negara separatis teh. Untung Aceh teu beunang. Dalamun beunang mah dibelah kaler mah jadi pangkalan, belah wetan pangkalan bebari tak urang ti dikepungna teh deuh. Nya, heuh, tah dina lebah dieu leuh. Bangsa urang anu sasatna. Heuh, urang mah di Jawa Barat pan. Heuh. Panai Jawa Barat mah Siliwangi. Heuh. Mata katot kaca teh ngagerem di dieu meuning. Di Jawa mah henteu teu ngagerem. Paling dijawab mah yoy. Tadi urang mah Gatot Kaca abdi mah teh. Tah naon mah geureum teh? Heeh mau heeh. Tah kitu. Nya. Heeh, mudah-mudahan teh urang sarerea salaku warga masyarakat cing sadar. Sadar teh sadar bernegara. Sadar bermasyarakat, sadar beragama, ai sadar bernegara, dan itu negara urang keur urang hak urang wajib dimulai ku urang hasilna teh pan keur urang-urang kene. Nya. Dina widang keamanan teh pan urang oge boga rasa tanggung jawab salaku warga negara. Polisi aya siling oge cing jadi polisi di imah teh. Kumaha teh maksudna heueuna ari nulakan panto jeung nyanela rek nitah wae polisi. Meureun kudu tanggung jawab urang. Heeh, tah. Nya, kitu. Marukana ulah lalawara deuleuh sia jadi warga negara. Homo pemuda-pemudi mapan aya sataun sakali sok aya keun sumpah pemuda sok dipeeling. Naon pangnarepi ka disalakeun ka pemuda apa eta teh tanaga teh anu pasikeun bela kasenteng teh pemuda. Disebutna teh tulang tawong negara. Cenghar keneh otakna bela kasenteng keneh. Jadi di mana aya naon-naon negara teh beureun pemuda teh kudu tanggung jawab sarerea heuh. Heuh. Pe ayeuna aki-aki nu sok rontok-rontok da mau bisa perang, lamun teh aya serangan di luar negara. Kitu. Nya. Nini-nini aki-aki tah pamuda andalan urang sarerea teh. Nu matak jauhkeun tina narkoba teh eta teh panyekok batur. Supaya pemuda-pemudi di urang teh lemah. Di mana lemah mentalna tah bari penjajah teh asupna. Di ala-ala pemuda teh dicekok supaya bangsa urang teh lemah. Ektasi, magadon, inuman keras, nataleler. Itu petaka dia jauhkeun kitu nya. Mudah-mudahan ya atuh
Kedalina teh geringan euy didenge-denge teh geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung. Gengsi cenah lamun teu teler teh. Nya, oh, itu. Eta tina inuman, can tina kahakanan. Can tina pakaian. Budaya-budayana teh dilelapkeun, dilelapkeun ka urang. Aini urang jauh dirontok we deui. Nya. Oh iya. Ayeuna mah pan baju urang sunat teh geus kuieu we kudu ngadudong mah. Baru yeuh hideung mah keikat panajagan, padahal sapopoe teh teu pantes urang sunat mah baju hideung pangsi grepek. Make ikat da urang sunat. Gengsi pan urang mah. Eta pan pada merong wae duit euy neuh urang. Lain ulah pakai pakaian anulian. Eta we gara pakaian budak awewe gadis gini calana meracat gini. Baju semat buja bujana teka dulu gini. Cana yena VCD porno. Pornografi, proaksi. Wah dicekoke aya aturan budak karek SMP oge tamat SMP. Eh diintip teku dewe kernyata yang kita patuh teh. Salah bapak na atau nah dar disadiakeun fasilitasna nya sadiakeun mah meja belajar ulah bebas teuing budak teh di imah teh ieu mah kumaha teu ada PS poho we kana budaya urang mah geuning euy. Jeung eta investor asing deui anu usaha di urang, padahal kudu adaptasi teteh jeung budaya nu aya di urang. Ari ngulu usaha mah di urang, aya ngadon hirup mah di urang, heuh. Kumaha? Heuh atuh dina cangkang-cangkang ciki gambar cepot. Aya oge dina treuk ning paranyon gambar aing. Ayo. Dina blek-blek kerupuk atuh. Dina cangkang siki, dina cangkang koaci atuh Gatot Kaca. Dina cangkang siki pantas gerinya anoman. Itu ieu mah kumaha tuh dah Power Ranger, keras sakti. Wah. Satria Baja Item. Doraemon. Nya. Tingki Wingki la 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 gitu nih. Aiko kitu nama euy tong boro anak batur anak dalang we anak dalang eta wayang disadiakeun di imah kalah dijejek. Goblok jeung anak aing. Aduh ampun. Ampun Gusti. Ngomong teh bahasa Indonesia we. Poho da kana Sunda teh. Bapak makan apa sih? Cing teh puyeum. Apa itu peyem? Gitu. Neuh pe ka teh wawu jeung puyeum teh sih. Kurang ajar. Aduh. Makan apa Pak? Pakai daun, katimus. Apa itu katinggang? Ngerapa pikir bisa lain? Dewe kerdahar we, nguah coet, ngakan karedok. Makan apa itu pak? Cinta karedok. Apa itu korodok? Wah. Padahal dele martabat hiji bangsa bisa diukur tina budaya na mun budaya geus awut-awutan rusak pan bangsa na. Hah? Ya. Budaya teh anu aya patula patali jeung peradaban. Sok. Ari budaya nu pangkolotna di tiap-tiap daerah nya eta basa. Moal aya deui nu bakal ngarakeutkeun kana rasa manusia basana. Moal aya deui nu bakal apa kana basana bangsana. Tuh. Urang Batak, urang Jawa nu aya di dieu pan adaptasi meureun ngomong Sunda ngapalkeun basa Sunda. Rumah sama di dieu tuh Bapak Komandan. Bapak Danlanud.
Basa dewek tadi datang teh, hujan sumping pak. Aduh, ngeunah pan. Eta teh saling hargaan. Nya. Sabab naon? Pangbeungharna basa Sunda mah deuleuh. Tina dahar, hungku dahar, loba teh. Loba basana dahar tuang. Yatu lolodok mam. Oh, tetegek. Lolodok. Lawadang. Daang. Loba. Tata teh aya ajangna. Lamun apa basa bab ceuk basa ceuk unak-unuk unda pusuk basa. Abdi keur neda bapa tuang. Tuh. Ari bapa aya aya nuju tuang. Abdi rame teh tos neda bari ngiringan atuh tuang teh. Ulu itu domba aing keur nyatu. Nyatu kana domba mah teu kasar. Aya ieu mah tukang domba urang Sunda. Tuh cenah itu tinggal di nama staka domba tuh. Kitu pernah domba. Huluna we, urang ngomong jeung dunungan sanajan bari jeung eta, tong era kasar da basa. Cek dunungan teh cepot mawa naon maneh. Itu abdi teh ngabantun cokor domba sih. Teh teu kasar. Lamun kieu teh salah. Mawa naon teh cepot itu mas kaka domba. Manawi tangkurak sia bade. Salah eta pisilakaeun. Nya. Itu aya teh teh unda pusukna euy. Nuju ngagule mastaka domba. Kitu. Sirah keur urang keneh keur pribadi teu mah duh numawi euy. Deuk teh dola sirah teh rada leneng teh. Tetep aya ka domba mah hulu. Nya kitu ngamumule basa teh deuleu. Alhamdulillah pan ku aya nami eling ka 60 taun ieu. TNI Angkatan Udara anu disponsoran ku Jarum Coklat. Jarum Coklat, Jarum Nikmat. Tapi kadewek mah eueuh nu mere jarum. Aduh. Jeung itu aksara naon teh teu dina kapal plastik teh? Mejo. Hah? Mejo. Mejo. Pamajikan aing kamari can mejo. Nge atuh tamang ngejo. Oh, tos didentos. Aduh. Alhamdulillah. Nya. Ya. Oge ieu ti Akang salaku penggemar domba. Ngahaturkeun nuhun ka bapa dan lanun. Wireh Akang teh dibere lahan pikeun ngadu domba. Oh kitu. Dirinya tah. Unggal minggu oge pansop dirinya. Alhamdulillah da resep-resep teh ngadu domba teu cara baheula. Baheula mah ngadu domba teh pika paeh geuning. Ada neraka we jeung mata teh mah. Ayeuna mah diarahkeun pan. Dinilai aya juri aya wasit. Jedak kalideug domba rontok ku wasit tong dituluykeun. Diurus. Heuh, urus tina meuli 3 juta dewek bawa ka lapang munur alus. Reng-reng hade. Apan geus di lapang teh ditungtun aya nawar 10 juta mah teh. Ningkatkeun harga apan? Eueuh unsur judi. Dalamun aya judi mah dewek oge tuna we harita keneh oge meureun. Ningkatkeun kualitas domba. Kitu tah. Pan bapak-bapak tani jadi getol ayeuna mah ngumpul domba. Nernakeun domba tuluy ayeuna dewek ngumpul domba teh pan barudak anu ngalalangor teh bisa ngarit. Bebersih di kadang. Ya, tur di lapang teh namahan baraya. Itu yang ayeuna mah pan 15 jetrak urus. Ajak-ajak kene mah domba 5 jetrak deui 20. Tah dipeunteunna teh antarana nu munurna hade keberanian reng-reng itu kitu aya aturan domba geuning munurna teh
dang tinggung, dung tung, dang tinggung, tinggung, dang tinggung. Can nepi kana galar mah can eureuning. Kung dang tinggung, geus nepi kana galar teh jomblo nya geus patah luar. Hai, tamat doa penciteun geus kitu mah. Aya teh nya la ilaha illallah. Dewek boga doma teh loba eta karakter doma hiji-hijina beda. Di dieu tanda-tanda kaagungan teh beuki nemerak deui. Doma sakitu loba da daun sarua tarukna teh. Kitu la ilaha illallah kaagungan Allah nu pika kitu. Rupa-rupa teteh karakter doma teh aya anu babaduk di kandang datang ka pakalangan elehan. Aya anu babaduk agresif gitu, bawa keur dicangcang di lapangna hade. Aya anu kitu. Aya anu babaduk di kandang datang ka lapang lain munur maju kana doma teh. Mun pika sebeuleun doma kitu teh. Menang mulai 3 juta tapi saya ditawar ku Haji Apo 200 ribu. Aduh, ampun. Itu cara wala euy. Loba pika serius ya. Aya aturan 3 jetrak domba teh alus, panu bobotona teh jeung ngareng keneke gitu. Teu nyaho domba papae gitu. Ampun. Rupa-rupa aing mah. Loba pika serieun, loba pangalaman. Barukana teh nya. Kitu da wala euy. Silaturahimna luar biasa. Elah, cara hiburan aya nya mah. Pogoh we. Urang teh pakaulan boga pahlawan ayeuna angkatan udara Raden Gatot Kaca. Macak deng di lemur tanah lo bakal susah ah. Omo hari uang nabuh mau di masjid di sisi adan we ayah tak masa bulan puasa di undang-undang ku masyarakatnya naon adan aing salah salah kumaha aing di sholat asar teh aing teh joker lah ke hees aing undang-undang poek aing bad aing maghrib. Padahal hujanan. Yo cetrek karena pangeras suara. Aing tidak luas kabulitan do adan we. Allahu akbar Allahu akbar. Ayo red kena jam dinding kena setengah lima. Atau pukul nunggu bubulit teh buka kabe. Berapa pikir bersiasan tu amat beren. Nah dewek teh kulantaran era cek dewek teh hoya da ieu mah keur latihan eta mah sabodogna jelema ka aing ngepung lompat ka tempat ieu dikepung tah dirinya aing mung ngicak di masjid teh si goblok ampun aing eh omo jaman Asep Show mangling di TPI. Bari ngabuburit aing teh sangu geus asak setengah genep teh. Deungeuna aya kolak di teh sacangkir pangirim tetangga. Jetrek kana TV teh. Da dewek mah boga TV teh 14 in bari teu berwarna. Kieu we lalajo Asep Show ngadaguan jam genep kadaguan adan. Sangu geus asak di hareup teh heuh geus ngebu geus ieu. Geus aya dina bobo geus nyampa. Joker lah kuaing CHS ayeling-eling adan gertung-tungna la ilaha illallah korejaan ayo kokocok weh Allahumma lakasum tu jening barangkop kana kejo dek dihuapkan pisan dina TV teh ayo aksara deh selamat menunaikan sholat subuh. Anjir, aing teh hese lila geuning. Atuh pukuh we buka henteu, saur henteu. Tah, kitu teh kuat-kuat da aing darita. Ya. Heula
atuh urang teh geus kolot teh pae heuh. Sapanjang dina seni teh lamun dihitung-hitung meuri timang-timang loba keneh dosa. Itu cenah ge. Mata kata juga deh, jeung juga saeuti-saeuti. Ora anu bakal ka sawarga mah dalang. Ora teh sia. Nah, apan sia katerangan oge lamun jelema minang tobat tah bakal ka sawarga. Ai dalang minang tobat, minang geuning aing ngadurutkeun Gatotkaca jeung Pati teh tobat. Roh aing katipu sia. Ada jadi ngabodor, ngabodor, ngabodor. Elah, ampun. Nu alus mah nu lolong. Nu lolong duaan nyobat di kampung. Ayo ngobrol deh. Lain cina euy. Heuh cenah urang eta hirup teh nepi ka kieu cenah cing atuh cenah urang usik. Urang ngamen ka kota pan maneh mah bisa ngacapi ceuk nu sa urang teh. Kumaha cenah euy leumpangna? Leumpangna mah si lain nya ka kitu. Dewek cenah muntang tak-tak maneh. Sakali ewang teh urang ngamen di kota. Hayu. Nya. Tuluy leumeun di mana geus meunang duit geus kumpul urang rajo film. Lolong kumari deuleuh nya sia teh. Hay heuh nya nya teu sadar teh lolong. Ceritana ti kampung teh udah di gunung cicingna ge tu. Ini teh ngarayap. Padahal di kampung mah jalan teh nungkaring-garing. Jalan satapak. Aya laguna geuning ayeuna mah. Dina mawar bodas. Wapai jalan satapak. Ngajung-jung ka kiji lemur teu karasa capena da puguh aing teu init-initan nya moal goblok moal capek atuh hujan angin udah gelap taya pisan keur ngiyuhan sanajan aya awak rancucut teu paduli ka jeunteuh euing. Mau penting mengasil nepi ke tempat anu dituju. Lek ngelongok anu ngora. Si goblok mawar bodas ada yang ngora ini. Mune uuh kakapok sakina geus diontrok teh. Alah, ampun aing. Kitu teh lain dongeng lolong teh teh. Caritana muntang ya tatang anu. Ieu tah. Teh nyaho dina kawir bulan ditu teh eta ka kalapa, ta ka kalapa mah pasok. Kitu tah melengkung. Padahal ieu beunta mah eta ka kalapa melengkung teh sakitu tah. Ayeuna mah nama lempeng we. Jotuk. Roh, cina oi. Nau cina oi ngegeduk. Tidak gor cina oi. Ngeluk tuh roh. Roh, apa nih cina roh? Ayo. Aduh. Alah, ampun ding. Karena nau cina oi. Tui cina udah gede. Ulu, tangga kelapa cina oi. Nah, saya nyawa tangga kelapa cina. Panahin mah kungsi bentak, bahwa lah roh. Nah, cina tuh jadi lorong. Apa cacingan? Coba kelapa cina oi ulu. Cing cina dulu kalau hurayaan. Ih. Muni keke sete kai cina panolong aing teh. Hayang cina oi cai kelapa duh. Hanang wayah kieu mah. Bari cina dewek bisa naik na mah. Oh, bisa mah cina naik eta ngalah ka nya. Daing hayang nginum. Kau cina daguan kemarinnya tadi yuk dihadap ulah anak penting tak kakak apa bisa ketinggang. Bijang luak liuk mana cina bisa kebukana. Lolong pada ini lolong. Ayo.
Jawa Tereker, nusya urang bakal angsrot, angsrot di kaluhur. Kebayang ke jalan lolong naik. Tenyaho tangka kalapan, nanti urut kabintar gurudu. Dugul di luhur nanti udah naon. Barang angsrot doi, kita udah naon, pan. Jokorea! Berang-berang. Eta cek nu lolong, nu hanap, nu nungguan. Tah, ngesu hiji, oi. Baru kena kalapan, urang-urang tuh. Para ini bakating penyeri mengihan maneh meureun. Sisi kiih nanti ngucur tak kena lahunan nungguan. Yo ah pupus oi. Lebar cenah ya suruput we. Kita nyawa. Wah kolot teuing anjing. Ah asin oi. Puhuh. Mecer linci kalapa oi. Abol lolong. Nah sia teh seuri atuh. Hari-hari usia, dan terus ngedenge. Oh, palingan. Gak tulis ngedenge itu, juri-juri ya cuy. Rojong, aing teh. Juga deh, aing teh pendek diadu pelawak. Ampun cing, ilah. Umaha deh kawal teh jadi, udah. Ngiga ini sih lega. Kaul manehna boga angkatan udara ayeuna mah juragan Gatot Kaca. Iya. Bakal tingku bunga lainnya itu duh. Ha? Pamarebat al guru bieu euy. Nah, jadi jagung aing kana mana? Waduh. Atau baju aing geus teuing kitu. Pake ka kaul makanya. Alah, ampun teuing geus ngira. Aduh. Reueur. Alah, jiga bobotoh domba nya. Alah, nuntun domba geuning aing domba. Meletang ngebelah itu tadi udah agninya. Duh. Alah. Alah. Hah? Ubato itu ubato. Eta apa Haji Wilson? Alah. Aya deui euy bobotoh teh. Lamun domo diadu teh syukurna teh jero nalapung. Heeh, tingkung dah tingkung rupa pangkak blablang. Aduh. Nya sagus teh di dieu. Ini siapa ya? Gila. Hah? Sok ka digalapan. Sagati we. Ana mah geus teu ngarti teh sok enak aing mah. Aing geura moal bohong. Kalau itu kan uang kewe selalu ke ngadir gahayukun pan meriahkan 50 tahunnya angkatan udara dirgahayu angkatan udara helah parun tenei ya kesadayana Oh,
karena trotoar.